itu tidaklah lain, pertama poinnya untuk menghindari perzinahan. Yang paling tepat itu nikah itu poin pertama untuk menyalurkan syahwat kita. Karena setiap orang itu pasti anu normal mah ngagablegan syahwat, bener tuh Pak. Setiap manusia itu ngabogaan syahwat. Bahkan syahwat itu bukan hanya di manusia, di para binatang pun syahwat itu ada. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Juyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin." Nah, Allah Subhanahu wa taala membuat syahwat, bahkan syahwat itu dijadikan keindahan bagi setiap pemiliknya, khususnya laki-laki, untuk menyukai para wanita. Kenapa di situ syahwat disandarkan dekat pertama kalinya minanisa, para wanita-wanita? Karena wanita itu kata ulama, menurut ulama tafsir, li'annal fitnata bihinna asad. Karena fitnah, bencana yang diakibatkan wanita itu parah. Eueuh kiai, eueuh santri, eueuh pejabat kangaran-ngaran geus kagoda ku awewe, hancur hirupna, bener teu Bu? Makanya pernikahan ini untuk menjaga agar supaya umat muslim khususnya yang beriman tidak melakukan perzinahan. Oleh karena itu nikah itu adalah kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Pernikahan itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Allah tahu, Allah paham, Allah mengerti, dan Allah yang mengadakan, Allah yang menciptakan. Setiap orang memiliki syahwat. Syahwat lamun teu disalurkeun bahaya aja. Syahwat lamun teu disalurkeun bahaya. Hubungan biologis sampai sehingga diperhatikan ku Allah Subhanahu wa taala itu karena Allah itu sayang kepada kita. Hubungan biologis, kenapa Allah menganjurkan? Agar supaya dampak dari bahaya selain daripada keharaman itu jangan sampai terjadi kepada umat muslim yang beriman. Nah, dalam hal lain, nikah itu adalah merupakan kesenangan. Nah, di saat kita menganjurkan, menerima anjuran daripada pernikahan, hati-hati. Maka nikah yang halal ada lawannya, adalah perzinahan. Jinah dan nikah itu bedanya hampir tipis. Jinah tujuannya untuk menyalurkan syahwat kita, betul? Nikah tujuannya untuk menyalurkan syahwat juga. Jinah dan pernikahan bedanya hampir tipis. Tapi setipis-tipisnya perbedaan di sini sangat-sangat membahayakan. Zina itu macam-macam, tapi puncak yang paling membahayakan sehingga Allah murka, Allah tidak akan menerima orang yang mati dalam keadaan zina sebelum dia tobat. Nah, oleh karena itu untuk menghindari perzinahan, kaum para remaja ABG nu can laku buru-buru teangan awewe kararawin. Didoakeun ku sim kuring dina peuting ieu nu can kawin tahun hareup cing geura kawin. Para remaja anu can walajar kawin wayahna tunggu masana. Naon sababna? Sebab dampak dari keinginan syahwat untuk disalurkan ketika datangna terjadinya kabudak laleutik parah bahaya nepikeun ka ngaruksak lain agamana hukul tapi jiwa ragana moralna adabna bakal hancur ku sabab keinginan syahwatna ingin disalurkan. Di dalam ayat Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya itu wala taqrabu zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabila. Wala taqrabu zina. Taqrabu lain tajinu. Artinya taqrabu itu wala taqrabu, jangan sekali-kali mendekati. Allah itu nyaramna teh sakaligus kana perzinahan anak. Sekaligus karena langsung jinahna, tapi takrobu nu bimitina dibahas, nu dilarang lagi takrobu jina. Takrobu nangis dilarang, komo perjinahanana. Lamun tajinu, wala tajinu, hei mararane, sariria cek Allah, tong jaririna. Jelas pasti jinah anu dilarang, berarti tibang ukur nyabak, awewe nu lain mahramna menang. Nyium awewe nu lain mahramna menang, lamun ayatna wala tajinu. Sehubungan dengan ayat Al-Quran wala taqrabu zina, jangan sekali-kali, jangan coba-coba untuk berjalan, beraksi, berjalankan keinginan kita mendekati perzinahan. Berarti jika sepakat tidak boleh untuk zina,
takrobunya harus kita kupas sekaligus. Kenapa? Karena takrobu itu bukan zina. Takrobu itu sesuatu yang mendorong kepada perzinahan, sesuatu perjalanan, keinginan, sikap, apapun perbuatan yang mendorong kepada perzinahan. Nah, oleh karena itu kita harus sepakat bahwa pendorong akibat perilaku yang bisa mengakibatkan berzina maka tetap diharam, seperti nempok, porno aksi, pornografi haram. Setuju? Takrobu kenapa? Karena setelah melihat porno aksi, pornografi, yakinlah para kaum pemuda, boro-boro pemuda, nunggus kararawin, bahkan lain hiji pamajikanana, nu dua oge pamajikanana, kangaran-ngaran nempok porno aksi atau pornografi mah hayang deui kawin ceuk. Komo budak laleutik, komo para ABG. Nah, jadi sesuatu yang bisa mengakibatkan kepada perzinahan itu diharamkan. Kalau misalkan takrobu, dalam arti takrobu itu proses, dalam arti takrobu itu adalah aksi, maka setiap aksi yang mendorong kepada perzinahan itu hukumnya haram. Nyabak awewe mendorong karena perzinahan apa ente? Mustahil nyabak awewe lamun turun hasrat, bener tuh? Mustahil nyabak awewe lamun tidak ada keinginan syahwat, betul tidak? Mustahil nyabak awewe lamun tidak menginginkan birahi kita terpenuhi, bener tuh? Makanya nyabak awewe haram ucuy. Begitupun kita memegang wanita dalam arti untuk diraih rasa keinginan. Nah, dampak dari itu pun bisa terjadi sekalipun kita bicara ngobrol jeung awewe, bisa termasuk hukumna haram jika terjadi fitnah syahwat bangkit akibatna tina obrolan awewe. Makanya dina ayat Al-Quran wala takhdona bil qauli, para wanita haram temenang berbicara lemah lembut, lemah gemulai dijieun-jieun. Pan budak ABG ayeuna mah tingali geura bu abu ama jeung inung-inung nage kitu sarua. ABG ayeuna tempo coba dalam ngobrol jeung inungna standar wae. Kan terkadang awewe itu suara itu kan variatif. Suara itu kan aya nu gede, aya nu leutik, bahkan standarna biasa wae tegenaheun ka keluarga mah. Coba telepon buka bogohna dan nyumput di kamar bari dilemah leupuikeun. Wala tahdona bil qaul, cek Gusti Allah, tong sok ngomong ku cara lemah lembut. Lembay gemulai komo dikua nyamke nyom teu palaruguh malah bika sebeleun aing kitu teh. Naon sababna naon? Banyak hadis yang mendukung dari tafsiran ayat tersebut. Ayat tersebut pun oleh Imam Ibnu Katsir diartikan wala tahdona bil qauli itu wanita hati-hati ketika bicara dengan lain mahrumna jeung lalaki sejen, lain lanceuk, lain bapak, lain mamang, maka haram ngomong secara lemah lembut. Berarti kena kitu mah akang ustad lamun pek urang cek awewe lamun ditanya di jalan ku lalaki neng bade ka mana tong dijawab atuh nu leuwih alus mah setuju kena teu dijawab daripada dijawab ku bahasa atau ku kata-kata ku suara anu lemah gemulai. Loba di kieu awewe nu kitu teu eureunnan doraka tah. Tad lamun kitu meureunnan cenah kumaha urang teh moal bobogohan. Emang pari hukum bobogohan dina agama Islam eta hukumna kumaha? Hukum bobogohan kumaha hukumna cihayang nyaho? Pernah ngadenge tuh hukum bobogohan tina agama urang. Bahasa pacaran itu datangnya dari mana sih? Hayang nyusul sim kuring, kula hayang nyusul. Bahasa pacaran teh datangna ti mana? Dati Allah mah tina ayat dina hadis bahasa pacaran teh nu aya oge taruh jeung hitbah nu diayakeun oge. Pacaran jika ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda khususna mun rek nanyakeun ka kula dina peuting ieu kumaha hukumna pacaran, rek dijawab. Jawab apa tong? Jawab apa tong? Sepakat moal lamun pek jawabanana hideung. Sepakat moal lamun pek jawabanna bodas. Sepakat moal mun pek jawabanna beureum. Udah sepakat, sehubungan dengan kesepakatan ini sudah dinyatakan, maka cek simpuring hukum bobogohan menang. Atau saya tahu mah
hukum bobogohan menang teka hati ti dia nyusul ka Cikadu hegae hukum bobogohan bu menang cek ibu teh kabeneran anak aing geus dibogohan ku batur heug cek si bapakna anak aing oge geus ngabogohan anak batur anak parawan batur heug teu naon tapi syarat berlaku hukum bobogohan boleh silakan tapi syarat berlaku ayang nyawa syaratna teu ayang nyawa syaratna teu mau tahu tidak syaratnya jawab tong syaratna ayeuna syaratna bobogohan anu menang teh tong papangi seri saya tahu Bang Pun boleh silahkan pacaran tapi tidak boleh ketemu. Kenapa tidak boleh ketemu? Di awal harus dibejakeun, di awal geus dibejakeun ceu. Kangaran-ngaran nyabat awewe hukum nahar sebab itu mendorong karena perjinahan. Kangaran-ngaran ngobrol jeung awewe terus awewe ngajauh ngomongna gulma igu mulai naon si bahasa awewe nu kitu teh ngomongna teh lemah lembut dilebay-lebay mendorong karena syahwat sehingga terjadi kena kadituna dampak perjinahan sekaligus haram. Ari cek tadi boleh hegae ngan syaratna kudu dijalankeun tong papangi. Kumaha cenah lamun pek ngobrol dina HP pan kadere sia lain ari ngobrol mah. SMS-an aya janji tidinya kalah kumaha ge. Lu ngakibatkan setelah aina janjian sepakat di mana tempatnya jam sabaraha papangi kene. Kok mau sia COD mah? COD mah pan kudu sepakat harga. COD kudu sepakat harga bahkan lamun pek tidak sesuai pik boleh digagalkan. Tukang COD aing gitu oke. Tidak dibolehkan. Itu dukungan hadisnya banyak pak, dukungan hadisnya loba ce. Jadi ngomong kieu teh ngomong kieu lain ahli tafsir hungkul. Ahli tafsir itu kan ulama. Bahkan hadis banyak yang mengatakan ketika wanita ida bada asawatul mar'ah paka'annaha bada wajhuha, saat ketika si lalaki geus ngadenge sorana awewe paka'annaha bada wajhuha, maka lalaki eta sarua jeung neuleuh beungeut na eta awewe. Perhatikan wa ida bada'a wajhuha paka'anna ma bada'at auratuha, ketika geus katempo beungeutna awewe anak ece geus bisa nempokeun beungeut ka lalaki maka sarua jeung eta lalaki nempo eusi jeroanana. Kahartos ce sakali deui ulang lamun pek lalaki geus ngadenge sora awewe maka seakan-akan eta lalaki geus nempo rupana. Di mana lalaki geus bisa ngabayangkeun rupana pasti kabayang jeung eusi anu aya dina bajuna. Seuri ku aing karasa baheula. Tobat ceuk. Geunahna umat Islam teh dibere tobat di mana wae jadi. Ece migawe maksiat di dieu, tobat di dieu, terus ka Allah menta ngajerit istighfar di dieu jadi dihampura. Keutamaan keunggulan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diantaranya eta umat-umat baheula mah aya nepikeun ka sehingga di mana berbuat dosa teu dihampura dobatna lamun sampaikeun teu ngabunuh diri sendiri. Makanya jasa baginda Nabi itu luar biasa, bisa cicing nati dieu lalaki ka ibu bisa ngamuliakeun, bisa menghormati jasana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balik deui dengekeun lalaki geus ngadenge sora awewe hukumna sarua jeung neuleuh beungeutna. Di mana awewe geus kabayang beungeutna ku lalaki maka lalaki fokusna kana eusi bajuna. Bayangkan ku ece boleh tidak memegang HP. Cek anak ece soleh tara ka mana-mana. Bapak anak gadis bapak boleh dikatakan jarang keluar, tidak suka keluar, tapi nyekel HP. Anak ece nyebutkeun tara ka mana-mana, bager anak ece mah. Tara ka mana-mana pisan, nepikeun ka pangajian ge tara. Waduh bes, awe kitu patut mah.
bager anak eceu macena sapopoe nage di kamar teu ka warung-warung acan teu ka majelis-majelis acan teu ngaji di luar ngajina di imah tapi ngajedog di kamar kulina ke Amerika ceuk seuri saya tahu bangun ngarasa ulin ke Amerika bari di Amerika teh kawauhana teh ceuk lain si Udin aya si Udin di dieu teu hampura din mah keur contoh deh kah si Udin lain si Udin kawauhana teh lain Ustaz Jalil mah aya euy sok kabawa biasa mah Ustaz Jalil teh ngaran Jalil teh lain si Joko lain si Pepen lain para mister hungkul leuh lamun ka harti di babang Ustaz teh pan itu mah meureun bahasana bahasa manehnana we jetlik lukis beban ngarti teh cewek jet lukis beban aing ge sarua teh ngarti ngan bahasa eta mah jijieunnan ulin teh ceuk ka Inggris ka London nyahoon tah coba cek anak-anak amang anak-anak ece nyahoon London tah sok coba tanya London rame teu rame Amerika hebat tuh hebat nya cenah iraha urang ka Amerika moal ka Amerika sia mah gebleubit di mana bisa ongkos ke Amerika teh 15.000 ngado nongkrong di Amerika ngabagikeun poster beungeut teuh mun geus diseuseuh tah beungeut teh majangkeun foto dina FB aduh Masya Allah keun cicing lalaki lah lada leuheung lalaki mah lada jarang awewe maksud jeung tujuanana naon si Neng parawan aya parawan we dieu cing hayang nyaho uing ge hayang nyaho maksudna majangkeun foto nepikeun ka direka-reka di alus-alus make B12 baheula mah B3 kan teu laku aya mah geus naek kana B12 eta nepikeun ka memeh di-upload teu wanieun ngunggah teu wanieun ngupload lamun can diedit nage sapoe-sapeting Allah bari teu inget kana daang poho kana salat digoroan ku indung geus teu ngajawab teu nya keur ngedit beungeut ceuk aing perasaan najan kamera alus beungeut jore mah atuh jore we aslina ceuk ieu mah keur awewe lah keur lalaki mah keur lada jarang lah lalaki mah nah saya tanya Neng rek ditanya Ridho ditanya teh ceuk ya terkadang lain anakna ya jeung indung-indungna ya masangkeunana rek nanya lamun pertanyaan dia lulus sesuai jeung syariat agama moal dicarek lah kalaku mah ge ngan sehubungan ieu pertanyaanana lamun sampaikeun ka gagal di sesuai jeung syariat agama maka wayahna mau tidak mau kudu dieureunnan lamun nyaah kana diri tong sok ngajual diri dijadikeun produk media coba dah eta teh seakan-akan ceuk anak ece teh dijual dirina teh kumanehnana dijadikeun produk media tibang kieu doang tah ceuk tah moal anu ngagiji moal anu ngagaji nepi ka akhirat teh moal sok we tanya lah memeh dirincikeun akibatna tep dampakna cilakana ruksakna pangjawabkeun heula ari mararane si awewe masangkeun foto sapoe-sapeting menang ngedit tujuanana keur naon aing hayang nyaho cicing sia lalaki mah da ti dieu lalaki mah ti dieu ngomong kieu teh geus katempo mah kadeuleuh bah menta deui aslina jawab gadis pokona kaum awewe we lah da siapa tahu jeung aya jeung indung-indungna ieu nu masangkeun foto dina Facebook jawab kaum awewe masangkeun foto dina Facebook boga tujuan naon tujuanana mual mungkin jelema berbuat sekecil apapun perbuatan itu tanpa maksud jeung tujuan mustahil bener tuh jawab lain cicing pan aing tadi nanya nage naon masangkeun foto dina Facebook tujuan anak rek dipangajawabkeun secara umum dijawab secara umum ku sim kuring ieu dengekeun lalaki bisa hayang nyaho aing ngawakilan awewe ye dengekeun ngawakilan awewe secara umum kade bisi aya nu khusus
tina khusus sesuai jeung syariat agama atau jawabanana bener alus. Pada umumna awewe masangkeun foto dina Facebook teh yeuh dengekeun lalaki salin cungar-cengir dengekeun. Sia seuri. Tujuanana teh hayang dipuji, hayang kaalem. Tuh tambok. Cengir heueuh. Tujuanna teh hayang dipuji, hayang kaalem. Lamun lain kitu sok buktikeun. Kuring geus pernah ngabuktikeun awewe make tiung nama. Teu make cadar make tiung. Memang bener foto awena asli teu loba diropea, lain cara orang dieu awewena diropea beungeut teh. Heupan beda kacai lalaki jeung kacai awewe nya. Kacai lalaki mah paling lila, ngadon kiih paling lila jeung obeh 2 menit cukup. Awewe mah eta awewe mun geus kacai pernah aing ngadagoan dina toilet eta toiletna umum ngan ukur hiji-hijina nepikeun ka hayang naon di dieu bahasana ari modal teh ngising naon di dieu duana nake kasar ya hampura ceuy tuh teu bisa bahasa lemes aslina makana ngadidik santri sim kuring sok loba ku bahasa nasional keur mah loba santri nu di luar diantarana gitu teu bisa bahasa Sunda makana sok ku nasional ngan nasional orang Cikadu mah da kitu ningan kos karedok ngan bangga deh euy jadi orang Sunda teh istilahna loba Sunda teh istilahna berat coba dinadaang kalau nasional makan ya sama makan aja maka tidak bisa dibedakan antara makanan binatang sama makanan RT nya RT sedang makan kucingnya pun ikut makan bebeknya ikut makan kambingnya pun ikut makan kabeh makan jeung RT na ngariung ampun apa RT ya ieu mah ngabanggakeun istilah bahasa Sunda. Coba sok buktikeun urang beunahkeun kana Sunda istilahna. Tapi hartina bakal eta-eta kene. Di Sunda mah loba, rea, berak. Tuh, tina loba ge rayap, maju. Dibangsa kitu ge geus tunjukkeun loba. Loba teu eta di ditu awewena ceuk budak orang. Geus lah maksudna mah loba. Saja ya kumanya pinahkeun kana Sunda cek makanya sarua tadi mah RT jeung pipiaraanana sedang mararakan pinahkeun ke bahasa Sunda RT nuju tuang sing sopan ke RT mas ya bejaan hiji ayat di dieu kaduana moal diuruskeun administratif ke pemerintahan cirian teh tah ciri dari anu amekeun mah RT sing panjang umur doakeun amin teh hayang panjang umur teh ulin ka Cikadu teh di Jampe aya Jampe panjang umur datang teh hayang panjang umur mah teh ka imah teh barang bawa tong sok lengo bawa heuh naon nu diatur naon di bawa mah pamajikan bawanya aing mah ditah lagi barang bawa itu kan gablek ka era we birakum pinahkan coba ku bahasa Sunda lah ayeuna makan makan cek Sunda RT nuju tuang kucingna ngilu daang ayamna ngilu jajablong domana ngilu negek terus manukna ngilu nyatu loba kene neureui aya kene katinggalieun sia kurang ta RT tah hiji ta miara naon hiji teh lah miara naon atuh Sunda mah loba makan pagi we makan pagi di nasional makan pagi ya udah makan pagi aja RT makan pagi bareng sama kucing makan pagi ayamnya juga harus makan pagi-pagi mung katinggalieun domana ge makan pagi-pagi Sunda mah rea Sunda mah mun makan pagi cek Sunda teh naon mumuluk ceuk terus naon deui daang isuk terus naon deui nyatu isuk kene terus naon jajablok isuk jasa lah eta kene lah loba lah di variasi mah tak itulah Sunda mah eta loba rea pokona mah bangga teh jadi orang Sunda bangga teh
Bangga teh jadi orang Sunda, bangga teh daerah yang paling subur dan makmur. Mudah-mudahan kasuburanana orang Sunda, kamakmuran orang Sunda khususna di kampung ieu sing ditambah-tambah ku Allah Subhanahu wa taala. Ceu lila awewe mah balik deui kacaina teh. Lalaki mah 2 menit da inget kene aing teh bahas eta pan tadi teh make kudu seuri. Depan aya dina otak tadi teh ngabahas aing rek modal. Oh, lila awewe mah lila teu cukup 2 menit 10 menit lila teh ngadonaon eta teh. Padahal lamun rek mah cukup kaluarkeun ciki jeung obe atuh geus we cukup. Pan beda kamar mandi awewe mah nya imah ece lamun aya parawanan ce beda jeung imah anu parawanan. Imah nu aya parawanan mah sok tempo kebiasaan kaum mana pasti aya kaca euteung. Oh benar tuh dalam sakeluarga lalaki hungkul moal aya kaca euteung moal bahkan tong kaca euteung moal panto-pantoan aya can lalaki mah. Benar tuh awewe naon sih kiihna mah paling 5 menit eta dula deuleu dina kaca nulila nama kepanbeureun wudu aya waktuna keur salat ngumah beungeut mah ya kudu nepikeun ka lila kitu tah bedana awewe jeung lalaki. Maka dina pernikahan engke lamun kasambung lamun kabur urang bahas kriteria karakter ciri khas awewe jeung lalaki teh beda. Makanya nikah lain hubungan untuk menyatukan persamaan lain. Justru mustahil awewe jeung lalaki komobari ruang lingkupna berbeda, kebiasaan berbeda, pengalaman berbeda, keluarga gue berbeda, otak berbeda, nu tadina lain dulur-dulur acan disatukan mustahil. Kudu akur, kudu repok dina ciri karakter khasna pribadina. Setuju tuh? Makanya insya Allah ke orang bahas sangkan regreg ieu rumah tangga jang neng Puji sareng jang Tommy lamun kasamper sebab ieu ngomong-ngomong geus sajam ceu. Geus sajam aslina ieu geus sajam. Lanjutkeun tong. Awewe tong sok masang-masang beungeut dina Facebook. Jelas nama tadi cek sim kuring. Dengekeun ieu kaum lalaki. Awewe teh jawabanana tujuanana masangkeun foto dina Facebook teh hayang kapaja hayang ka alam hayang dipuji. Lamun kitu teu kitu-kitu acan mangka eta awewe moal daekeun masang-masang foto dina Facebook geus dibuktikeun ku sim kuring. Sok coba tanya awewe. Sok nu baroga Facebook coba cek lamun aya beungeut awewe ngajedog dina Facebook komen sok geura kumaneh. Komena cobana kok sekarang jelek mun teu dihapus gak jawabnya pi amekeun pasti lu siapa lu tuh seuri tempokeun lu siapa jawabanana tiba-tiba ngomong aing komen aing jelek emang lu siapa emang lu cakep coba tunjukin foto lu coba bakal ngadat coba sok isukana deui aya deui beungeut eta statusna bangun halus di status teh artinya halus teh manfaat bawa nasiar motivasi terutama tina agama ieu mah lain gua lagi bete mah paduli teuing mah sia bete didagangkeun saha nu rek meuli bete saha aing mah tong boro-boro meuli bete hayam ge lamun dijual dina online moal dibeuli naon sababna paeh di jalan aing nu rugi. Coba cek isukanana lamun beungeut eta kene anu tampil nya komena kieu sekarang makin cantik aja pas ya jawabanna teh makaci lamun dibuktikan awewe geus narima komen kitu begitu dibaca langsung lompat kana kaca ya emang gue itu cantik kok. Nah sementara bu pak lamun geus hate awewe hate anak ece geus hayang di alam-alam dipuji-puji maka eta bukti na ceuk ulama sebagian daripada teuasna hate geus beku hatena buktina jelema geus hayang narima pujian ti batur maka eta tanda buktina hate urang teh geus teuas. Mata wajar anak urang hese di bapatahanana, mata wajar anak ibu hese make kerudungna.
mata wajar Kang anak akang teh geuningan geus paeh hatena teh ku akibat naon ku akibat boga rasa dina hatena hayang di alam kaditu na implementasi lamun hate geus hayang di alam moal narima nasehat-nasehat halus di batur bener teh Ceu tuh karasaeun nah wayahna sarek ayeuna sebab cek tadi lamun pek awewe kadenge sorakna ku lalaki maka lalaki seakan-akan geus nempo jelas beungeutna lamun geus katempo beungeutna eta awewe ku lalaki maka seakan-akan fokus teh kana geus si bajuna matakan sok teteleponan nu kaduana mah tong eureun ante teleponan komo bari aduh ayeuna mah pan Gusti digoroan ku indung manaon mi digoroan ku bapa mah euy Pak nah ada di telepon ya Allah Gusti eta cek awewe halo amit aing mah eta dijieun-jieun we sora teh sangkan wah pokona lamun lain tujuanna na hayang sangkan kadengeunna awewe pagawean kitu teh naon coba sok da sora aslina mah pan badag euy eta mah dini naon lagi apa beb modal beb lagi apa modal ngabahas modal ge haram tetap sebab sora anu diitibar sora anu dianggap sora anu kadenge walaupun nu dibahasna jorok mising tuh mising ge diwangkongkeun mah haram sia Ceu oh lamun ngawangkongkeun janjian yu aduh eta balik deui pokona hukum bobogohan mah yeuh ceuk kuring meunang ngan syaratna tong papangih ari kitu mah sarua we moreun jeung ulah pikirkan kumaha aneh bodoh teuing aing mah teu ngajawab bobogohan teu meunang sumona haram boleh ngan syaratna asal jalankeun cenah tad ari kitu mah meureunnan pan aya istilah urang teh lain silaturahmi teh ibadah ari kitu pan urang teh meureunnan ka imah pamajikan teh nu disebut nganjangnya cek Sunda mah bae ditu nama apel bonang meureunnan da motif nama apel teh cina eta silaturahmi hegae apel meunang anak ibu rek di apelan hegae bapak boga anak lalaki rek apel tuh ka anak parawana urang-urang Cikadu meunang tong dicaram hegae meunang naon sababna silaturahmi apel teh silaturahmi berkunjung betul apa tidak bener tuh boleh silahkan ngan ngobrol aja jeung bapakna sia wayahna Ceu anak eceu kamaran ampikeun ka kamar sok hegae rek sampai sapeuting teh ka subuh sugan kawangkong jeung babehna silahkan teu dicaram apel geus di mana sia geus apel papangi jeung ka bogona itu ari sia lila nepikeun ka jam 3 balikeun ngobrol goblok jeung bapana aing kalila-lila naon diobrolkeun kumaha sia anu diobrolkeun naon bae bab dagang bab macul bab bisnis sabodo teuing guys silahkan cenah tah dari kitu geus kudu kumaha atuh nyaah teu ka generasi jawab sarerea nyaah teu ka generasi lamun nyaah mulai ti ayeuna sok lalaunan nu boga kabogoh akuanana sok jaga raksa da dibolehkeun da naon-naon syarat nama tong pangi hungkul rek apel sabodo teuing meunang ngan tong ngobrol jeung awewena tah eta tajeun abahna tah ari kitu mah tan lain bobogohan kumaha maneh mah pikirkeun lah da kudu kitu ngakalan di lembah mah bener teu aya nu nyusul deujna oh jelema di Cikadu aya nu ngaharamkeun iraha aing ngaharamkeun meunangkeun aing manganjurkeun malah mah apel hegae da silaturahmi bobogohan hegae asal yang penting syaratna jalankeun naon ulah papangih tahap cenah lain aya bahasa cenah ta'aruf supaya saling mengetahui kepribadian dibolehkeun ku syarat hegae untuk mengecek saling mengetahui kepribadian boleh silahkan tapi lain berarti dicek ku sorangan dipariksa ku sorangan ditempok ku sorangan ditilai ku sorangan sehingga katempo banget awewe di luhur nepikeun ka hanap lain kitu dudu dimaksud ta'aruf teh sok kirim dulur urang lalaki bibi urang adi urang nu awewe cenah datang ka imahna pikabogoheun urang teh tah sok cenah ngobrol manfaatna loba manfaatna sabenerna mah efektif keneh kitu hiji manfaatna lamun awewe ngobrol jeung awewe wah terbuka bu bebas tanpa aya anu disembunyikan pan lamun ngobrol jeung lalaki mah nu ngaranna bobogohan menipu kabeh oge
bobogahan manipu KBG cek istilahnya kullu mayab alhul mahbub mahbubun. Setiap perilaku gerak gerik orang yang kita cintai semuanya menyenangkan. Kajenteng itu tabau senang. Kullu mayab alhul mahbub mahbubun. Setiap gerak gerik orang yang kita cintai menyenangkan. Cek batur penyok gelis menyenangkan, sehingga sampai dina takrif istilah sedang kita mencintai. Aduh, hari ngomong-ngomong cinta teh sok waas. Kurang teh sok yang balik di kangora. Gitu. Dan dina urusan cinta mah Bu, ngomong-ngomong masalah cinta kolot budak nah Kang aslina heuh. Aduh, da urang ge lamun kawahong masalah cinta, matakan sok kadang-kadang lamun inget lagu nostalgia baheula sok amek kadang nyedet teu bubu-bubu. Kau mau lamun nepikeun ka eta teh geuningan tah anu cinta dengarkanlah ku ingin mendengar suaramu nyanyikan lagu-laguku bila kau rindukan aku minta kepadamu jangan keluar malam ini karena ku tak akan menemuimu. Hade oge teh dipangihan sialah doraka. Oh, ngomong-ngomong cinta mah Masya Allah, cinta itu adalah arti daripada hub. Arab nama hub, arti cinta itu kecondongan hati kepada sesuatu. Kecondongan hati kepada sesuatu itu yang dinamakan cinta. Jadi cinta itu condongnya hati kepada sesuatu. Dengekeun ABG. Cinta itu artinya kecondongan hati kepada sesuatu. Macam seperti kieu misalkan umpamana teh mah di dieu aya cai aqua, merekna aqua. Di dieu kuduna aya hiji deui nu keur jadi bandinganana. Contoh merek naon kira-kirana? Ah? Atau ABC susu nu sarua tuh Kang. Naon kira-kira? Lain sarua kieu tanu cai anu warasaan. Pan maksudna mah aing menyiniran make nu kieu itu ge saya. Mijon atuh kahayang teh gitu. Aing menyiniran. Aing maneh teu ngarti-ngarti. Aing teh keur batuk kitu Bang euy duh, teu bener nama. Cinta itu adalah mailul qalbi ila syai', kecondongan hati terhadap sesuatu. Mesti nama ketika sudah datang ada rasa cinta, mestinya minimal ada dua. Naon sababna? Lamun dua nu mesti perhatikeun takrif cinta akan berlaku kepada sesuatu yang dua tersebut. Jadi mail qalbi condongnya hati ilase kepada sesuatu. Lamun aya dua berat nu mana mun ditawaran teh mah meureunnan. Jang rek cai merek aqua, rek selain daripada aqua, kuring milihna milih lain aqua. Tah eta teh cinta disebutna teh sebab condongna kanu eueuh. Tuh. Kemana Kang nih? Oh. Yes. Arti cinta teh kitu arti cinta. Dengekeun ka arti teh. Bekal ka imah. Makanya kebalikan tidinya, lamun orang mengartikan cinta itu berarti sesuatunya harus ada dua. Kenapa? Karena sebagian salah satu daripada yang dua itu pasti kita ada yang cenderung lebih ingin daripada yang satunya lagi. Ka awewe kayak gitu, Akang. Mun maneh mika bogo ka hiji-hijina awewe, maka eta lain cinta tapi nafsu sia. Makanya lah menarik dengan pipa majikaneun seleksina opsina ulah hiji ari hiji mah lain opsi atuh hiji mah memang eueuh deui we eta tanah cara aing aya aqua diinum daek teu daek da aya aya diinum paling ayeuna nah kaum laki-laki gitu artinya cinta teh nya. Jadi cinta itu kecondongan hati kepada sesuatu. Jadi condong itu cenderung rasa keinginannya lebih berat daripada ke satu perkara yang lainnya. Di AWWG itu orang mencintai AWW atau AWW mencintai lalaki sarua kene. Makanya hati-hati, cinta itu ada pelajarannya. Cinta itu apa sih? Ngeus tadi diartikeun. Dan cinta itu sebenarnya urusannya hati, bukan urusannya mulut. Ketika hati sudah berbicara cinta, mulut akan pandai berdusta, cek. Sok, yeun status ya.
Ketika hati sudah berbicara cinta, ketika hati sudah ada cinta, maka cinta itu tidak bisa diwakilkan sekalipun dengan kata-kata melalui mulut. Maka mulut bukan akan benar mengatakan isi hati, tapi dia bakal pandai berdusta. Matakan bercinta itu penuh dengan kepalsuan. Sagala rupa dina percintaan kerbebogohan mah sagala hayang diakur-akur. Coba cek lemun lalaki nanya kakak bogohna, kamu hobinya makan apa beb? Dijawab ka awewena, bakso. Kok sama? Sia sarua. Minumnya beb, minumnya suka minum apa? Teh. Ayo. Ampun, ya. Erta yang didoakan panjang umur ya. Diakur-akur non sababna, itulah cinta penuh dengan kepalsuan. Minumnya suka minum apa beb? Minumnya muka mizon. Kok sama? Sarua nges dua di sarua-sarua. Kalau pakai baju beb, kamu hobi pakai baju warna apa? Warna pink. Kok sama? Sarua lebih ke baju-baju. Memang sok itu sebab ayat ta'aluk tidinya ayat hasrat keinginan ingin diakui. Nah itulah isinya kedustaan. Padahal yang dinamakan cinta itu bu, itu adalah hakikat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Cinta itu adalah anugerah. Cinta teh makhluk akang, cinta teh jieunnan akang. Saha nu nyieun cinta? Allah. Cinta mah teu bisa dicabak, teu bisa diomongkeun, teu bisa dirasa-rasa. Dan cinta itu bukan syahwat, cinta itu bukan nafsu. Nafsu dan cinta itu berlainan. Cinta itu tidak pakai nafsu, nafsu itu tidak harus memakai cinta. Urang buktikan coba. Urang sebagai anak wajib cinta ke orang tua te, wajib cinta ke guru te, wajib cinta ke ulama te, wajib cinta ke para habaib te. Aya sahwatan te, aya sahwatan te urang cinta ke inung. Ayah sahwatan teh cinta ka bapak. Tuh, dina ayana gerek naon ka lalaki deui gomo bari. Cinta itu dengan sahwat berlainan, ce. Jadi ketika ada orang mengatakan cinta, terus manehna ngajak kana hal-hal perbuatan kaji, waduh sia. Bohong. Cinta itu tanpa sahwat, dan sahwat pun sebaliknya tanpa cinta. Sahwat tidak memerlukan cinta. Jika sahwat memerlukan cinta, jobong-jobong, jablay-jablay moal daekeun ngalayanan jelema goreng. Nu penting mah pan jablay masal duit dibayar, bener tuh. Berarti cinta itu tidak ada hubungannya dengan sahwat. Sahwat itu tidak ada hubungannya dengan cinta. Tapi ketika cinta sudah bergabung, sudah bersemayam, disatukan dengan sahwat, itulah akan terjadi dengan fenomena kejadian fakta cinta yang sebenar-benarnya. Kenapa? Karena memang Allah menciptakan sahwat. Dari tadi apa yang dibaca ayatnya, Allah itu menciptakan sahwat. Matakan lamun geus waktuna hayang kawin, anak urang kawinkeun, cara soibul hajat tah kawinkeun, tong sok dingke-engke. Naon sababna? Masya Allah, sahwat lamun geus muncul dina waktuna aya masana, eta sahwat bakal jadi penyakit. Makanya Syekh Al-Imam Junaidi menyatakan ahtaju ila jima kama ahtaju ila kut, bahasa nage pajau jatuh ala tahqiq kutun, bahasa nage kaharti teh cek bengong jata tadi ya kaharti teh cek Imam Al-Junaidi ahtaju ila jima aing cek imam ya, cek Imam Junaidi ya, Imam Junaidi ahtaju ila jima, saya membutuhkan jima, saya membutuhkan hubungan biologis, saya memerlukan tersalurkannya sahwat. Kama ahtaju ilal kut, sarua urang nyalurkeun ka pamajikan teh, sarua eta pamajikan teh ibaratkeunana alat tahqiq kutun, pamajikan teh cek Imam Junaidi mah diibaratkeun makanan bagi saya. Jadi pamajikan urang teh Pak, cek Imam Junaidi mah ibarat makanan. Ari makanan bu sok didaang apa tara? Daangun, cek bahasa Sunda ge makanan mah bahasa nasional. Bu, ari hakaneun sok dihakan tara. Pan judul lagi hakaneun tong dijawab tara kade. Ibarat makanan,
Sementara makanan Bu, ketika perut kenyang, tidak ada nafsu, tidak ada selera, urang sok daek tarang ada angkana-kadangan. Jawab kompak sarerea. Lamun beuteung geus seubeuh, hawa teu hayang daang, keinginan nafsu makan tidak, kadaangan dihareup aya, minumanna alus, bubuahanna cuci mulut na aya, kudu nama cuci mulut mah lain cau lain apel euy, naon sikat jeung cai odolan we. Cuci mulut cau atuh ngahakan deui eta mah sarua. Kira-kira lamun beuteung seubeuh, eueuh selera makan, Ceu. Dihareupeun kadaangan nu sakitu endahna. Rek didaang moal, Ceu. Kang rek didaang moal. Ceu sakali dia didaang moal. Bisi aya nu didaang berarti eta lain manusia. Naon sababna? Manusia mah kadang-kadang geus seubeuh eusi peujitna tara daekeun barang daang deui. Paling ceuk ibu teh euceu mah osok cenah ngan ngemil sarua barang akan-akan kene ngemil ge. Ngemil sote nu diasupkeun leutik sagede kieu ya, Ceu. Ari 100 kali ngasupkeun mah aya 2 piringeun. Mata kali mah daangna kunaon si awe daangna tara katempo. Rek katempo kumaha? Memeh daang jeung salaki geus seubeuh manten si teh mah. Bari ngakeul sahuak seubeuh tungtung nama. Matakan awewe sok aya paribasa da cenah ari awewe mah bakatulna irit daangna teh. Lain irit sia lalaki sayang nyaho. Nyatuanana keur ngakeul. Jadi sahuap meh teu karasaun, mate pari geus seubeuh we. Geus balik deui tong loba dibahas lah puting teh geus sajam satengah ieu. Ieu ngabahas inti encan ieu ngawangkong. Didaang moal lamun beuteung geus seubeuh atawa selera makan didaang moal. Wah, ibarat makanan, jima, hubungan biologis, pamajikan, euceuk Imam Junaidi ibaratkeun makanan. Berarti lamun pek aya hasrat, keinginan hayang bakal dipenuhi, wajib kudu dipenuhi. Sebab nahan lapar oge urang moal kuat ku lilitan beuteung. Sarua nahan syahwat oge bakal jadi penyakit. Nahan lapar bakal jadi mah, lamun nahan syahwat bakal jadi moh. Sarua. Nah, nu kadua, lamun lapar kudu daang. Aya geus lapar nama ngan eueuh selera, berarti melihat pokok makanana teu ngeunah di daangna atawa eueuh bahan pingeunahkeun kabita moal keur lapar tapi eueuh bahan piresepeun atanapi urang teu beuki di daang moal Pak. Di daang moal Ceu. Moal tetep we selain daripada hiji waktuna makanan nu bakal didahar teh waktuna keur lapar, kaduana kudu aya selera bari urang hobi resep, betul? Tah ayeuna lamun awewe dibayangkeun diibaratkeun anak makanan jelema nu geus kararawin yeuh Bu Pak da ari keur anyaran panganten mah Masya Allah Gusti nu agung heupan eta model tadi ge bobogohan palsu kabeh asli nama geus kawin kabeh palsu keur bobogohan mah Allah kahalis-halis palsu keur bobogohan mah bulu mata ge plastik. Matakan namun awewe dengekeun keur bobogohan dibawa we tak lalaki moal daekeun ngaliwatkan durukan moal sieun naon sieun leeh coba bisa teu percaya mah kumaha palsu kabeh keur bobogohanna euceuk karasa khususnya bagi kaum wanita sebab wanita mah identikna selalu ingin dipuji Pak, selalu ingin dibanggakan, sok hayang di alam, sok hayang didengar. Maka awe mah kusabab kitu dan dibogohongan ge narimakeun. Nah makanya kesempatan lalaki bagi awewe anu hayang di alam mudah untuk dibohongi tah dengekeun. Nu asli nama engke geus kawin, bobogohan mah kabeh ge wadul, coba sok keur bobogohan ti Tajong, bah Masya Allah. Ya beb kenapa? Gak apa-apa. Nu ti Tajong tuur nu dicabak naon sia buah dada. Panu ti Tajong teh tuur, ari dipencet sia tak-tak. Panta asup akal nu ti Tajong ieu. Ari nu dicabak buah ieu. Coba kan. Coba praktekkeun namun geus 6 tahun yang gableuk anak 12. Sok coba salaki euceuk. Ngabring we anak abringkeun ta 12 nah, abring jeung bapana. Kalah kumaha ge boro-boro dituyun sia ditinggalkeun. Belum gete Tajong lain kalau kasih tulungan dibenyengan disamperkeun ku disamperkeun nana sugan teh arek ngamantuan kalau ka dicarekan bari dileuyek teh
Nah sia teh batu sagede kieu teu kadeuleuh ku panon sia aja mah kitu. Jawab siadah para pemuda nu gablek gabogoh ayeuna sok we urang buktikeun keur bobogohan mah kabeh ge palsu lah. Pokona mah dikunci rahasia pribadi urang teh. Kebiasaan urang teh digembok keur bobogohan mah. Bener teu? Lamun anu nyalahkeun tanya sejawab pertanyaan ieu. Sok anu boga kabogoh. Wani teu mararane kitu hareupeun kabogoh. Wani seuri tuh anu sok dibekok ku salakina mah. Cek si Ojo belah dia tuh, tuh aing 12 tahun masuk rumah tangga, salaki aing ngadon ngabekok. Udah beda, hari geus kawin mah sagala katempo, sagala kariksa, mangka ye Jang Tommy, nya Kang Tommy, yang wanita yang Anda tikah itu nih, wasiatnya, ye mere papagah, mere pangarti, ngelingan. Jang Tommy ieu nu dikawin teh Neng Puji ieu teh sanes bidadari anu sempurna. Sanes bidadari anu serba sempurna dari ujung rambut sampai sehibas dampalna. Lain wedadari nu dijaga diraksa. Lain wedadari anu kacida kasempurnaanana moal beak-beak, moal leeh-leeh, moal nepikeun ka ungkap aya kagorengan, celak naon-naon. Ieu teh manusia biasa yang sama halnya dengan engkau wahai Tommy. Suatu saat bakal kaungkap, bakal kasingkap, bakal kabuka antara kekuranganana Neng Puji jeung kakuranganana Jang Tommy. Oleh karena itu mulai dari sekarang menikah kalian itu harus diniatkan mestina mati tadi tapi teu naon meungpeung ayeuna can digawean ceuk nya. Heuh Kang. Dengekeun heula ieu pangantenna imana belah mana ieu? Panganten dengekeun ka denge teh sia ha. Tong wa ka asup kamar, mun asup kamar didoakeun sing urug gamarna. Heuh pan gunana naon da ieu mah pan panganten geus hareureubeuh meureun. Iya pan bebenyit kieu lidah kene kakawin. Can waktuna aing mere nasehat. Pasti nama panganten teh di mana-mana aya di hareup tah tempo pan meureun aing nah heuh bener. Tapi yakinlah ngadengekeun heuh, ngadengekeun. Tapi sanajan kitu paduli teuing tah geus halal. Geus halal sia tong sok sirik kararawin. Wadul keur bobogohan mah kabeh kaungkap. Nah makana geus kawin mah tingalikeun sok ratu awewe nu loba dibekok mah seuri heueuh cenah rasa. Kaungkap ceuk kabeh sagala rupa makana sing saladar lah modalna dua. Hiji hayang runtut raut berkah salamet dina pernikahan mah syukur jeung sabar. Setuju teu Pak? Syukur jeung sabar. Lamun ceuk ibu mah sabar kumaha, syukur kumaha cenah Ustad? Aing mah salaki teh penyol. Syukur kumaha Ustad? Aing mah jenong. Salakina ge pendek hideung. Bari taramani bau deh rek syukuran kumaha Ustad? Sabarna atuh ceuk teh. Ceuk ayeuna bapak-bapak tah ayeuna. Alhamdulillah pamajikan aing mah geulis bagian syukur. Jadi ceuk ibu mah ibu tah musibah. Mun keur ceuk bapakna anu meunangkeun ibu nu geulis eta anugerah, tapi kenae da kebahagiaan mah kebahagiaan nu abadi mah lain di dunia, di akhirat. Naon gunana dunia ieu Bu? Naon manfaatna dunia? Sanajan rek ngumpul-ngumpul harta, kemegahan, bro di juru bro di panto, sakedeung deui dunia teh ucutan. Mun teu ucutan ge diucutkeun ku Allah geus waktuna mah kiamat. Bener tuh? Nah makana lah ayeuna sareng ka hareup ayeuna sok urang benerkeun omean rumah tangga urang ceuk tadi nu pertama mulai tina pendidikan ngadidik anak pamajikan urang, anak terutama anak gadis urang ieu sing kade ajarkeun tentang masalah percintaan. Sebab dampak nu diomongkeun tadi eta gagal ngadidik cintana. Cinta teh perlu pendidikan. Sebab lamun anak ibu bercinta atau menjatuhkan cinta cek tadi istilah tadi lamun teu dididik ku syariat agama maka anak ibu bisa jadi jatuh cinta akhirnya kedepannya jadi sengsara akibat ku teu dididik ku sarang bersara kitu ari cinta pan dibejakeun tadi cinta teh anugerah datangna ti Allah pasti aya aturan maena. Pertama Bu wauhkeun anak ibu ka jelema-jelema lalaki-lalaki anu soleh. Pertama. Kaduana wauhkeun jeung pangajian.
anu katilu Bu, anak ibu jangan sampai memandang urusan-urusan terlalu urusan dunia, sebab lamun teu dididik tina hal masalah etana, anak ibu bisa wae mika bogoh ka asal jelema, bisa wae anak bapak Pak mika bogoh ka awewe nu asal awewe. Paduli teuing awewe muning doma sapi sugan asal awewe. Seuri jika nu teu kaharti loba kang aya nama teu kasalurkeun birahina sahwat domas ya. Marasina geus kudu diomongkeun kumaha teu kahartieun dari kitu manco. Oh tuh, eta cinatan mulai tarik-tarik teh pan diomongkeun tadi aing teh bisa lemes ngomongna. Loba kejadian gitu kan loba. Oh, eta teh akibat gagal urusan pendidikan cintana. Sok waokeun. Kenapa? Karena ada istilah indama tuhibus sakson indama tuhibus sakson bila sababin kun mutayakinan bi annala alfa sababin qadirun ala naj'ihi min qalbika. Kaharti teh ceuk. Wah, leteng ngaji maneh mah. Kaharti teu, jang santri kaharti teu. Sebab jubilatil qulub illa hubbi man aksana ilaiha. Hati didesain Pak, hati didesain itu untuk mencintai sosok atanapi orang yang membuat baik atau mengajak pada kebaikan kepada kita. Jadi hati itu didesain diciptakan ku Allah illa hubbiman untuk mencintai seseorang aksana ilaiha yang bisa baik atau yang bisa membawa baik kepada kita. Contohkeun lamun pek anak ece mika bogo ka hiji lalaki tempo lalakina latar belakangna sifatna terutama tina agamana. Sebab naon cilaka lamun sampai ke tengah dasaran lebelan latar belakanganan anu alus anu bisa ngajak anak ece ka jalan nu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna kieu ceuk ibaratna anak keman lamun ibu atanapi neng diajak ku sim kuring yuk urang ka Jakarta, jawabna hayu Bu urang ka Jakarta yuk, neng urang ka Jakarta yuk. Rame di Jakarta mah ceuk, rame neng di Jakarta mah kusim kuring teh ditawaran diajak ke Jakarta, nanya anak ibu teh